Nu balik sa ngamayanan gitu bukan kuat. Udah aja bule. Jangan si bule si Aji. Ngarenah kieu nya hirup di kampung. Balong lega tuh, terus balaukan. Are tinggal panen. Bawang daun tinggal panen tuh. Keur diurus tukang kebon tuh. Senang kieu hirup bener euy. Gadunungan jika nu rada gelo tuh, capluk sorangan. Itu lega tanah, lega sawah. Pemajikan mah lumayan tapi mun diebol nih. Pak, minta duit, Pak. Duit yang naon deui? Sia teh pan kamari beres 10 juta. Duit 10 juta mah tuh kamari ge geus dibeak, dibelikeun kana balanjaan shopping ka ditu ka dieu ka mall. Nih ieu abi hayang dipariksa Pak, teu ngarareunah wae sararebel asa hayang lalieur pokona mah. Ari mama, bapak mah teh bisa nganter. Anter we tukang kebon tuh. Bapak kerjaan yang jelema ya. Nih boga salah kita. Nih aya gering teh bisa nganter, shopping tara dianter, ka salon tara dianter. Are geus kumaha tuh keur ngajaga sawah. Jang kahirupan urang kene kan, ai mama kumaha ieu teh nya. Juga tuh geroan si Barona aku bapak tita make motor we. Geroan atuh ku mama ku sorangan, da mana teh boga bewir atuh. Baron. Ka dia Baron. Siap juragan, kala tungguan mas kudu. Naon atuh? Naon juragan? Bae di panganterkeun pamajikan ari pariksa ya. Emang kunaon pamajikan kudu diperiksa segala juragan? Teuing atuh aing ge teh tanya we ku sorangan da nu geuring nageureun aing pamajikan aing seteh. Teu kuat ih lieur jaba-jala langar wae ieu teh sararebe. Ararenek pokona mah teu kuat hayang dipariksa. Oh, sebel kitu mah jigana ieu mah juragan hamil positif, hamil melendung jigana teh. Hamil? Kan bisa diperiksa ke dokter kan aing teh bandul ai mama. Bapak mandul, da tukang kebon mah henteu. Paingan atuh disidik-sidik beuteung sia teh kembung kieu tah. Si Loreng maneh teh hamil ke tukang kebon eta. Nu aing teh seukeut atuh juragan tinggal eta. Dek debol di sini baik. Ulah diperiksa hungkul sia. Kawin ku sia pamajikan aing. Kawin ku maneh? Ieu mah geus gomeran eta kompres. Ya irek dikawin ku saha? Runtah loba teu weleh sasapu hayo budak jeung bapana teh sarua pisan. Naon atuh mah? Buat cepro teh kos redo butut maneh teh. Rek ka mana bapak Dieur di mage ngadenge maneh baca cepro wae aing mah mending ge nguseup. Anger geus saminggu leuwih hayo we pagawean teh nguseupana bebeunangan teu balik ka imah. Balik ka imah lengo mau lauk atuh sisitna atuh teu kaharti nguseup ge. Moal anu atuh cantik. Bapak geus boga eupeun hade aya mah. Karacik karacek beureunan nu aing tilu poe tilu puting. Geus gandeng sia teh ulah baca cepot wae ngabahas nu karare itu beurang kene ieu teh. Geus aing ini teh lah. Doakeun geus yang menang sia teh. Mane mancing lauk aing mancing nafsu. Goblok euy lauk teh nyarangut euy. Parwasa kitu teh kumaha nya? Le, sia teh geus arek hujan ieu teh geus teh mancing wae atuh leung meunang. Orang lauk teh parwasa kitu kumaha teh nya teh nyangut-nyangut aing. Emang ieu eupana make naon, Le? Padahal mah eupan teh panghadena euy. Gepuk campur belut anjing campur sabun anjing padahal eta teh cenah hade bener teh tapi teh nyangut-nyangut euy. Oh, mane mah dugu salah atuh eupana ulah ku eta. Aya eupan nu hade aing mah boga. Eupan naon teh bejaan aing nya? Eupana teh Le, ku jengkol jeung sambal jeung ieu jeung asin anjing. Balik mana teh bejaan terus dikumakeun. Eta teh diaurkeun Le ka balong kitu tah.
Terus kita kumaha tah? Pan kita laukna naik ka luhur, nanyakeun liwatna le, pasti aing mah. Lu balik sana mah jangan gitu. Belang aja bule. Jangan dibule si Aji. Aing teh tadi batu rek ulin ka mana nu ngapelan eueuh. Aduh, aing jarar nuh teh rek ulin ka mana. Nya ngojay aing backland sorangan kieu we pagawean teh aduh. Karena resal atuh aing eueuh batur di dieu sorangan jeung sorangan. Anu gelo pikir-pikir mah aing. Esme, Oi, aing mah kunaon ngacapruk sorangan sok nyerahkeun we diri sorangan si teh era ku batu di pelongan jiga nu edan si teh ngacapruk sorangan teh. gabut aing teh tadi sorangan ngajentul we rek backland jeung saha aing teh rek ucing-ucingan jeung saha ai maneh ka direk naon Urang mah ya perlu ka didinya teh urang mah dek minjem ieu dek minjem palu aing sugan boga euy. naon palu keur dipake diinjem asana mah ku si bule ngomongna mah sakedeung ngium sakedeung teh lila we ngabalikeun teh teuing ari ngomongna mah poe ayeuna ku urang tadi geus ditelepon bule cek aing teh kadieukeun palu sok poho aing teh lamun nginjem nya eueuh we leungit barang teh sok rudet da. Iya, aing geus apa kelakuan si bule atuh mah dipercaya we si bule mah anjing. Nginjem pamajikan aing teh ka ayeuna can dibikeun anjing lieur kan si bule mah. Sia mah ngajakan heureuy manya pamajikan diinjemkeun kos ka barang wae aing teh nyaho keur kararesel keur karareul keur kararabut kalah ngajakan heureuy sia mah aing mah repot dasar baron. Geus lah gabut kieu mah maneh teu ngacapruk wae jiga nu stres. Ku aing dibere pertanyaan, lamun pertanyaan eta kumaneh katebak ku aing dibere kalaki nu ganteng, nu kasep si Iweng anjing ku aing mikeun ka maneh tah. Asal kajawab ku maneh. Anjing Iweng duda cucu pokoknya mah aing eudeuh sok dok dijawab dok di pikiran ku aing mah sangkan kajawab nu penting mah menang duda Iweng anjing aing mah pertanyaan naon sok. Yeuh ku aing bere pertanyaan heuh. Jelema naon lamun ngojay asup kana balong gitu, buukna henteu kabaseuhan. Jelema nu huluna make helm cuk kitu jadi teu kabaseuhan sia teh. Lain atuh mah bodoh anjing mau jadi atuh menangkeun si Iweng teh. Heh terus naon atuh? Meh, palu poho Iya, aing. Esme jawabanana tah. Yes Iweng. Goblok sia teu meunang atuh anjing pan ieu mah jawab. Pan aing Iweng. Eta si Ramane mun diasupkeun kana balong moal kacayan buukna.